cobi rupiah abi yang pengen bujang kenain orang tidak biasa ganti di sore benar deh. Enggak usah. Mintakan kepada Allah, ya. Mintakan kepada Allah, ciptakan senandung. Kan bersenandung lagi ya. Senandung hati, senandung doa ya Allah. Yang penting dari juga ya. Ya, kecuali barakena gua bungkul loh. Teh, ieu baru pada siga bagus siga monyet. Takkan udah ulah aja kata. Nah, ketika yang anu ngaheureuyan ka urang anu mereka betukeun monyet betukeun orang teh dieukeun ku Allah, teu kurupat Gusti manganyangakeun. Ya, Gusti manganyangakeun. Ka Gusti abdi teu patos-patos model ki abdi ngorobakeun mah. Kita ngadugikeun isi hati urang ka Allah, Allah torek. Ya Sami, ya Qarib, ya Qarib, ya Mujib, ya Sami, ya Basir. Dalam ke ieu teh kieu we yang aya jami geus dibagikeun urang geus menyebar tah. Aya lakin hayangeun awena mundur. Aya awena hayangeun lakin mundur. Terus barangkali teh Pak, ieu teh barangkali teh tos 7 tahun Pak kieu wae cenah omongan. Ya. Lengkap. Sebelum berangkat ke tanah suci ya, saya tahun 2016 ini cari tanah teman-teman. Tahun 2016 yang ngobrol dengan saya berangkat ke tanah suci, ya alhamdulillah. Di tanah suci 2 bulan kemudian dongkap jami teh. Nah, Bapak alhamdulillah 1 tahun kemudian murang tos gaduh putra anu kamari mah saya teh foto ka abdi nyangakeun ka Allah. Henteu mah syukur we, abdi syukur cenah kieu. Mau amplop badak. Wah, cita amplop badak mah kurang bisa juta gitu. Alhamdulillah langsung bisa juta. Saya kudu harta kudu ngamplopan lain. Imah cari tanah syukur ajeuna karena ada prinsip malam yashkurinas lam yashkurillah. Kalau kita tidak berpandai syukur kepada sesama manusia, maka mau hari terima syukur kepada Allah. Maka kudu pada jelema heula nya. Naon kagak urang, naon kagak mangga berbagi nikmat, berbagi bahagia. Ketika orang duka terus urang berduka atas meninggalnya suami Bu Ani Bu Nina nya. Ikut bertiga dibalik. Oh ada Bu Ani. Nah, berarti kalau berduka jangan sampai seserian asik enggak ada guandana ulah ieu tah. Jadi enggak usah kita berduka dulu nya, pura-pura berduka heula we kitu nya ulah mun atuh hayang ti kamari nih. Tos. Dilajenkeun lamun eta nya ngabohong nya kitman dua umur. Nya nyumputkeun nya ngadukeun moal mungkin. Wa tabik antara kitman jeung tabik nya. Antara baina kitman wa tabik ada kitman nyumputkeun jeung manya nyumputkeun ongko ngadukeun ongko moal tadi teh moal bisa hiji perkara musa ge moal bisa dipisahkeun iman jeung amal soleh gitu. Tekaci jeung iman teh amal soleh, tekaci amal soleh dasarna iman. Keuteuh we iman jeung naon? Pos belajar buat gitu. Mau bisa dipisahkeun iman jeung amal soleh. Mata aya Quran ngatakan man amila sholihan min dzakarin aw unsa wa huwa mu'minun falahu yanu hayatan thayyibah. Lamun urang hayang mendapatkan gelar hayatan thayyibah, media fasilitas hayatan thayyibah, sata kumaha? Man amila sholihan. Sajelema anu beramal soleh min dzakarin rek kita laki aw unsa atau perempuan ya jenis nama mangga wa huwa mu'minun. Ingat amal solehna teh dasarna naon? Hale utawi itu iman ya bahwa mu'minun dasar iman tekaci mah bangun masjid nya mere jeung buka mana barang jual kena abi mah barang jual oke da geus mere jangka mangka ka ustaz teu bisa atau non muslim mah bangun masjid brek pesantren ya tah teu bisa terjadi naon amal saleh sebab teu dasar iman ngan lamun asup Islam eta naon jelema papir tadi teh mah bangun masjid ngapakeun contoh di Salabintana aya SPG stasiun pengisian bahan energi ya. Saya waktu tugas di Sukabumi eta teh masihan ka Buya Mutar, masihan ka Buya Mudrika, ka Mama Mudrika nya makan tempat. Cina bala Cina. Nah, inungna can asup Islam. Saya teh sahadat bisa berbagi saya ya. Si Jonathan teh. Tapi kenapa? Saya ingin percaya eta para ustaz bisa dibere jang ka Mekahna, jang umrohna, jang ngaana. Ya benar, da dosa ini Islam. Pada karunya inung saya nu maot teu Islam gitu. Era karunya jimatur ala inung cenah. Saya hidayah dari Allah. Begitu ini saya, oke saya mau punya beliin tanah di mana saja cenah silahkan nanti Pak Ustaz karena ikut saya. Jeung Buya Mutar deukeut jeung Mama Mudika cek tah sadaya teh. Eta jeung para kiai. Kunaon? Ngalamun mas abang masuk Islam dirape tah seberapa tahun? Selama 10 tahun ke belakang merek jang masjid, merek jang jalan, dirape aku Allah tah. Nabi eta mah dina hadis aya jeung saha Gusti Allah teh. Jelema non muslim asup Islam. Nya dihampura keur sama bangkawarana, dihampura itu langsung.
Manjur kayak subsidi itu kaci orang mahnya. Nah, setiap pegawaian HD nak selama jadi Islam nak dirapelkeun tah. Sekian puluh tahun, setahun misalkan tema kuat aya 10 juta, 50 juta, sekian 10 tahun dirapel tah pahala gitu. Apa sebabnya? Sebab apapun Rasul harus menyampaikan, mau sebutkan man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha yaumal qiyamati min ghairi ayyan qusur. Wa man sanna sunnatan sayiatan falahu wizruha wa wizru man amila biha ila yaumil qiyamati min ghairi ayyan qusur. Sahajelema anu berbuat kebaikan dicontohlah oleh orang-orang di sekitarnya, maka pahala orang yang 10 orang tadi itu dibikin kasih anu migawe anu duhkeunana bari jeung pengurangan nu 10 tadi teh. Ngan untung anu masih nama masih contohna, masih contoh seorang bapak berangkat ke jamaah, anakna ningali bapakna berkapanya dituturkeun ku anakna, pahala anakna dibikeun ka saha? Ka eta bapakna bari jeung pengurangan ieu pahala anakna. Dicontoh ditingali ku tatanggana, ditingali ku baturana, terus ngaji datang ka dieu ngalobaan tah sapaheulana tah eta untung. Ngilu. Jadi motif perbarkat itu dalam ibadah sih kade. Dalam berbuat dosa ada, dalam ibadah ada. Begitu pula nya. Tikakeun kiamat teh lamun jelema migawe kasalahan dicontoh ka gorenganna. Nu 10 urang nyontok ka si A, bapakna teu cerit misalkan teh maka dosa nu 10 urang ieu anakna dibikeun ka saha? Ka bapakna bari jeung teu ngurangan ieu dosa nu 10 ieu anakna. Tika poe kiamat teh. Maka istilah motif berbakat itu ingat, dalam beribadah tidak sah orang hanya masuk saja tanpa rasa iman. Iman unggul percaya, lain teh hayang, da kumaha atuh waktuna ngaji teh. Bari berangkat, sadang lain teh hayang, da teh kumaha atuh teu nafsu. Tidak bisa. Lain teh tidak kumaha. Nah, maka teu cukup yakin unggul, teu cukup percaya unggul. Kunaon amal soleh? Maka ari iman mah amal hate, ari Islam mah amal jawari. Islam mah amal soleh, iman mah amal hati, akidah, keyakinan, gitu. Perbuatan hati iman, perbuatan anggota badan Islam. Dohir batin, ya. Dohirna urang Islam, batinna iman. Ketika dina ieu ngajelaskeun, lamun ieu para rasul teh nya nyumputkeun, nya ngadugikeun, teu aya celah, teu aya media begitu. Moal mungkin eta rasul seperti itu. Lakinnahum la yaktumu id law bil iktada'i bihim haitsu qala fi hakir bihina wa tabahun alakum tahtadun. Lakinnahum tetapi sadaya para rasul lam yaktum eta para rasul teh disebut asana yaktumuna kantangan ku ame jawazim lam alamat jazmna nyata hadfun nun ngabuang teh aya 2 alamat jazm teh aya 2 hiji sukun dua ngabuang aya 2 aya hadfun nun jeung hadfu harfi ilat tah di mana kade lam yaktumu tetapi na eta rasul lam yaktumu teu nyumputkeun eta para rasul lamun rasul entos make para nya lamun rasul mangga didomahkeun rokna rusulun beberapa rasul seorang rasul lamun rasulun seorang rasul lamun rusulun terus jamak teh bentukna malaikatun terus jamak lamun hiji malak Jibril, malak Mikail. Yang sudah jadi bahasa malaikat Jibril, malaikat Mikail. Karena jumlah malaikat itu banyak. Ya, lamun dikumpulkan makhluk anu aya di daratan, jeung anu di lautan, maka loba keneh makhluk anu aya di lautan. Hujikeun makhluk anu di daratan, jeung di lautan, jeung makhluk anu aya di awang-awang, maka loba keneh makhluk anu aya di awang-awang. Hijikeun makhluk daratan, lautan, jeung di awang, loba keneh jin. Ya. Jin hijikeun kabeh jeung makhluk langit loba keneh makhluk langit hijikeun kabeh makhluk daratan di lautan makhluk di awan jin jeung makhluk anu langit moal bisa ngaleuwihan jumlah malaikat. Jadi makhluk Allah yang terbaik itu komunitas malaikat. Singkat deh malaikat melebihi dari semuanya. Tinggal bikin dina kitab Fawaidul Makiyah. Itlau bil iktida itlau teraskeun itlau katam jeung lamun katamu nyumputkeun eta para rasul atau rusul sadaya syai'an kan hiji perkara aya ba'du atau sawarehna mimma umiru bitablighi tina perkara atau tina sawarehna perkara anu diparentahkeun
anu diparentah eta rasul kabeh bitabli kalawan ngadugikeunana eta perkara lil khalqi ka sakabeh makhluk atau kaumatna lakinna ma'murina bikit man ini tantuna diparentahkeun eta rasul kabeh bikit man ilmi kudu nyebutkeun ilmu lamun rasul nya lamun rasul sok naon nyebutkeun naon hiji perkara tantu setiap perkara anu diperintahkeun teh anu kudu dibikeun ku eta tantu diperintahkeun oge untuk nyumputkeun. Maka lamun eta rasul sok nyumputkeun, maka tantu eta rasul teh diperintahkeun bikit manit ilmi nyumputkeun kana ilmu. Li anna Allah taala karena saya Allah taala amarona geus marentahkeun ka urang sadayana bil iktida'i bihim kudu nuturkeun taat tubut tunduk bihim ka para rasul kabeh. Tadi teh wa ma atakumur rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu pantahu. Kata keterangan Quran ya. Jadi urang teh kudu nurut naon anu dicana ku Rasul, turut, tumut, tunduk, pasrah. Ikuti itu Islam. Naon anu dirang ku Rasul pantau tong dikeun di eureun nya intiha teh pantau cicing tong diteruskeun. Geus nya salah mah tong tukeun ilarangan ti Rasul tong dituturkeun nya. Larangan ti Rasul tong dipigawe. Parentah ti Rasul pidami tong diengkeun deui. Hai supaya pihak nabina sakira-kira ngarika Allah SWT pihak nabina dina benerna eta para rasul urang sadayana wattaba'u la'allakum tahtadun wattaba'u kudu nuturkeun turut maneh kabeh ka eta nabi la'allakum supaya maraneh kabeh tahtadun eta meunang hidayah kabeh syariatna urang hayang meunang hidayah teh kudu aya jalan caranya kan iktida urang mah muqtadi anu nurut anu diturkeun urang teh ya urang mah makmum itu imam tong aya macam-macam imam kumaha makmum ya pimpinan iktidak nurut antara teh iktidak yang dimaksud di sini ada iktidak dohir batin iman di Islam lain iman unggul teh praktekna amal saleh maka disebut iktidak muqtadi ayat keterangan hadis dina kieu sampeyan hadis jangankan sekali-kali engkau la yuqallidana bahasanya la yuqallidana ahadukum dinahu rajulan la yuqallidana ulah rek tuturut muning cek muning dengan aing heuh sapi ulah rek tuturut sapi ya pas sapi dipuji tujuan tuturkeun geuringnya nya tuturkeun kabur la yuqallidana ahadukum dinahu ulah rek tuturut muning ulah rek taklid tak buta ya dia tauhid dan akidah tidak boleh taklid tidak boleh turut muling di akidah dan tauhid tidak boleh dinahu akan agamanya itu rajulan kahiji laki kahiji tokoh kahiji laki ya jelema in amanah mending lamun iman urang ngilu naon iman ya nah itu kumaha wa in kaparo lamun si rajul eta teh ngajak kana kufur kana maksiat kana musyrik ya itu urang jadi kufur beureun mata diteruskeun hadis wa in kuntum antakunu muqtadina bil mayyit nah kalian mesti mengikuti iktidat ya awas ya wa in kuntum antakunu muqtadina mau enggak mau kalian itu mesti jadi kelompok muqtadina bil mayyit nuturkeun nujuk jalur jalan kehidupan ulama-ulama antus tos aman Imam Syafi'i Maliki Hanafi Hambali itu ayat nu ngaragukeun tentang keabsahan sebagai mujtahid mutlak itu mutlak jelas bagian dari mujtahid mutlak mujtahid fatwa mujtahid tarjih mujtahid mutlak jelas itu pondasi kekuatan utama ijtihad mutlak itu siapa Imam Syafi'i Maliki Hanafi Hambali Hanafi lagi ya Hanafi Syafi'i Maliki Syafi'i Hanafi Hambali ya urutan itunya sejarahnya ketika nuturkeun kanu geus naon geus maot selamat urang lain nyembah ka maot nuturkeun kana akarna tapak kasoran ilmuan wa in kuntum atau muqtadina bil mayyit wala taqtadu bil hayy ulah rek nuturkeun ka ulama masih naon sadis amat keras ya naon sabab kahela eratna naon sababna tong gampang-gampang nuturkeun ka ulama saja ngakuna sorbana panjang ngagebay mubalik terkenal ngomongna berapi-api dina ngadu anak leweh teu kuat kita jangan ini ya kenapa sih kenapa wala taqtadu bil hayy kenapa jangan mengikuti penuturkeun zaman hidup bulan fa inal hayya la yumanu anil fitnah karena ulama
yang masih hidup saat ini tidak akan lepas dari fitnah. Betul? Iya, silakan. Uji Quran. Dah bukan, maaf. Dari kelompok NU melakukan ini, ya. NU nyalahkan dan kelompok FPI apa uji. Terus ada apa ini? Kalau bukan dengan politik, nurut itu garis siapa? Yo garis NU garis lurus, garis bengkok, garis tengah, garis bulat, garis tengah. Apaan sih kalau bukan karena politik? Karena nanti mau nggak mau, suatu ketika nanti dalam ini akan terjadi suatu ketika perubahan-perubahan dalam akidah. Inna qawaidad din la yatazalzalu bidul zaman wala fasadiha. Kaidah-kaidah agama, hukum dalam bidang tadi itu akidah, keimanan tidak bisa dirubah-rubah rumusnya itu. La yatazalzalu bidul zaman, tidak akan bisa berubah dan dirubahkan dengan perubahan zaman wala fasadiha dan rusaknya zaman. Ingat, akidah kudu ulah kumaha zaman. Era SBY makio, Megawati makio, Gus Dur makio, Jokowi Jawa kita. Dan sampai sekarang itu tidak ada keterangan yang menjelaskan sholawat per Jokowi. Nggak ada. Allahumma sholli ala Jokowi. Ngaluhan ya tak? Awas, bahaya saking kucintaan tidak boleh. Termasuk Syekh Maulana Abuna Al-Ma'sumina. Kade senajan mesti kumage Habib Rizik bukan bahasanya di Basum. Ya, entong gitu ini. Atau nyebutkan si anu wali, ke anu wali sama wali la ya'riful wali illa bil wali, tidak bisa menyatakan kita tahu wali itu kecuali wali lagi. Ya oleh saya bisa, oleh murid boleh, wali santri ya. Oke. Nah, jadi wali dodol ripuh tada mata. Nah, yang menyatakan seperti itu. Lah kalau kita ingin mendapatkan hidayah, petunjuk, maka ikuti jalannya. Siapa jalannya? Sunnah Rasul ya, supaya dapat hidayah. Sunnah-sunnahnya Rasul, tindakan perbuatan minimalah orang menyerempet tidak benar. Oleh karena itu walayasiu an marobi bikit ini tesah tepalit lah, lain palit tesah ya, tepalit awas tidak akurat anu marobi lamun aya pernyataan urang sadaya diparentahkeun ku nyebutkeun ilmu. Lamun ayeuna Rasul sok nyebutkeun maka Rasul diparentahkeun nyebutkeun ilmu, urang kita teh naon nyebutkeun ilmu. Lamun ayeuna urang diparentahkeun nyebutkeun ilmu, urang benar-benar berarti ieu bijaya sempurna di mana? Jelema kiai ajengan moal nyebar ilmuna ulama. Ya kita itu adalah wasat abiyah ya. Mohon maaf, jangan melihat tampangnya pesantren ini degil, ajenganna teu boga pengalaman goreng patut. Ya, saya yakin engkau semakin menghina saya bilangin. Ngaledek saya dihina moal sampah, dipuji moal permata saya bilang. Silakan. Saya akan buktikan sama puna saya ngajar genep bisa poe. Genep hari kumaha? Subuh, duha, duhur, asar, maghrib, isya, sorogan. Jangan saya eta mah gering wajar lain teh aun. Gering rieu nya. Oh cenah kamari saurna ajengan terkena gula. Singkat itu ulah ngopi ngarokok teh muhun teu keur sare mah. Teu pernah saya sare ngarokok ngopi. Teu pernah keur saya ngarokok. Mata saya pun boga masa dan bukan gula. Gula teh penting lamun turun goreng patut teh teh. Ngan sok kepikiran kamari ka centang teh lieur. Hayang bukan duitnya, hayang kudu BMW, lain pamajikan yang lihat. Ya lumayan kagok, saeutik gitu tah. Iya. Oh cenah saurang teh imah sarap, jadi sarap jadi. Buktina mah meureun abi yakin Gusti lamun teu ngopi, teu ngarokok, janten teu kiat nyaulang gitu. Da sieu tukang molor, sumuhun abi teu kiat we. Pecahin kopi, atuh tuluh we. Oh naon atuh teh? Yakin ku niat ngajar. Tos subuh hayang ngagari kan, tapi ku niat Gusti bisa karena biasa kan dipaksa urang paksa aja rieut saeutik paksakeun nah sebab sieun li anna Allah taala nya lamun teh mah urang sadaya kita disebut ilmu li anna Allah taala umirna bil ikra biasa tadi nah wala yasiu teu sah teu balik urang diperintahkeun nyebutkeun ilmu li anna awal mulai tadi kan li anna katimat ilmi malunun saknya nyebut ilmu teh dilaknat naudzubillah nyebut ilmu teh dilaknat malunun bahkan begini ketika para malaikat melaknat kita ya kenapa para malaikat melaknat kita dan seluruh orang-orang yang sekitar melaknat kita nah saudara Allah di Al-Qur'an qala Allah taala innal ladzina yaktumuna ma anzalna minal bayyinat saknya sakabeh jama anu nyumputkeun kana perkara anu geus nuhunkeun kami minal bayyinatina ayat-ayat anu jelas bainat ayat-ayat kami yang sudah jelas ayat nemres al halal bainun wal haram bainun halal jelas cek ngan
perkara haram jelas, wa ma bainahum umur mutasyabihatun. Di antara halal jeung haram teh perkara mutasyabihat. Mutasyabihat teh saliru keneh, masih keneh can jelas, maka deketekan haram. Idra'u bisyubuhat cek Nabi, tinggalkan perkara yang kita meragukan. Ieu mah geus jelas, sampaikan bener, salahna, haramna, halalna ulah disebutkan. Saya jalma menyebutkan kana perkara ayat kami nunggu jelas wal huda ya mimba di ma bayannahu linnas saeunggeusna dijelaskeun eta ku kami kana perkara anu huda perjalanan Al-Qur'an teh jelas ka jalma-jalma pil kitab anu aya dina isi kitab Al-Qur'an ulaika ya anu jalma menyebutkeun kana ayat kami anu kudu didugikeun tapi kan disebutkan ulaika ya anhumullah maka jalma anu nyebutkeun kana ilmu teh maka ngalaknat Allah kata jalma wa ya anhumul lainun jeung ngalaknat jalma tukang ngalaknat. Aduh nu jelema dilaknat ngalati ka urang sepuknya dilaknat ku Allah diatur lain naudzubillah summa naudzubillah. Maka setidaknya orang sedaya nu hadir di dia kita mencoba apa yang baik sampaikan, yang tidak baiknya cukup tunda dan kubur di sini saja, nggak usah disampaikan, nggak usah diberitakan, nggak usah dipiralkan kejelekan siapapun di antara kita ini. Kekurangan manusia adalah merupakan suatu yang harus kita tutupi bersama-sama. Jelema anu nutupan kaaiban saudaranya sendiri maka Allah bakal nutupan kaaiban ke yaumil kiamah. Sabalikna jelema buka kaaiban orang lain, kekurangan orang lain, maka pun akan menghinakan dengan buka aibnya sendiri di depan Allah. Naudzubillah. Mudah-mudahan perkumpulan kita dari mulai kemarin sampai saat ini menjadikan wasilah, menjadikan cara jalan Allah untuk lebih mantapkan hidayah kita dari Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, tolong niat ilmu itu mencari ilmu atau tolong ilmu itu adalah yang paling utama adalah maradhatillah. Di samping ngalirkeun kabodohan. Pokona urang hoyong ka ridho Allah, di samping ngalirkeun kabodohan di antara kabodohan anu loba teh urang ieu oge kita cari adalah perkara masalah ilmunya. Allah ngarizkian punten ieu dina kitab naon namina terakhir penutup kita sitir salah satu referensi ini namanya adalah kitab Tabiul Ghafilin saur Abu Lais As-Samarqandi dina ieu kitab dinancana masih disebutkan di dia hadatsana Abu Bakar Ibrahim hadatsana Salim bin Amir Muqatil Qadaan Abdul Musyar an Muhammad bin Ka'ab urang dijikeun nya man rujikos syukra lam yahrum asyadar saur kan jeung Rasul hadisna urang hartoskeun kieu saha jelema anu diberi rezeki karena 5 perkara maka ku Allah bakal tutup 5 perkara. Oh gitu. Saha jelema anu dirizkian ku Allah tina 5 perkara maka Allah bakal nutup ka eta jelema 5 perkara. Saur Nabi man ruziko khamsan lam yahrum khamsan. Saha jelema anu diberi rezeki ku Allah 5 perkara maka lam yahrum khamsan ditutup oge eta jelema 5 perkara. Ini buat kita yang mencari nafkah, yang mencari ma'isyah, yang mencari dunia, ya. Mantolaba dunia ya, jangan dengan dunia. Tapi urang mah doyan dunia, hakikatna urang keur mencari akhirat. Sahajalmi anu diberi rezeki karena 5 perkara, maka ku Allah bakal diharamkeun, bakal dihalangan tina 5 perkara. Hiji, jelema dengan rezeki karena syukur, maka ku Allah bakal ditambah-tambah eta nikmatna. Dihalangan tina pakir lah gitu. Tapi kade nengan rezekina urang karena syukur ka Allah. Jelema nengan rezeki karena syukur ditambah-tambah ku Allah. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. 2. Nengan rezeki ku sabab sabar maka Gusti Allah moal dihalangan tina pahala nu bertubi-tubi. Haram seureutna eta harta. Tapi ku Allah bakal diberi pahala nu bertubi-tubi. Kakaler jadi pahala, kakido jadi pahala, kakulon jadi pahala, kawetan jadi pahala. Jelema dengan hartana diberi karena naon? Sabar. Nu katilu saha jelema anu neangan rezeki karena tobat. Maka ku Gusti Allah moal diharamkeun, moal dihalangan tina diberi ampunan. Nah, terus nih, kusabab tobat istighfar apa? Kata tobat. Maka dengan rezekina kusabab tobat, maka moal dihalangan tina diberi ampunan ku Allah. Haram ditolak ampunan ku Allah. Berarti terus dihampura ku Allah. Anu kaopat saha jelema nu neangan rezeki kusabab menta hampura ka Allah,
istighfar maka ku Gusti Allah moal dihalangan tina dihampura. Berarti eta jelema nengan rezeki loba ke istighfar terus bakal dihampura. Lengkahna, kicepna, ucapanna, tindakan perbuatanna penuh dengan ampunan dari Allah Subhanahu wa taala. Nu kalima saha jelema anu nengan rezeki. Punten, jadi beureun nengan rezeki berarti diberi rezeki ku Allah. Naon dasarna? Karena eta loba ngadoa. Tah ieu pentingna naon teh ya. Mungkin tinggal we dina bab padilah ngadoa dina kitab naon tambil kepilih ya. Nengan rezeki ku sakuloh naon? Gaduh cara rezeki sanes. Punten. Gaduh cara rezeki sanes. Rezeki. Gaduh istri? Rezeki. Bisa berjamaah? Rezeki. Ya. Begitu orang nengan rezeki diberi rezeki ku Allah, bisa berdoa doa. Aing doa kedua. Ari hayang loba. Kieu atuh tah. Beurang penting kieu jelema diberi rezeki ku Allah kusa loba naon tah? Loba ngadoa, maka moal dihalangan tina dijawabna eta doa. Moal dihalangan tina dijawabna eta. Artinya bener akan dikabulkan oleh Allah. Jadi nu 5 perkara ieu hiji urang teh syukur, sabar, tobat, istighfar, dan berdoa. Doa gitu. Kade, hayang bikin bener, nu mantap. Syukur, sabar, taubat, perbaiki istighfar, 5 doa. Mudah-mudahan papaes kami urang, boya di jiwa urang, bekal kami urang termasuk saya secara pribadi khususnya, mudah-mudahan sing satrasna termasuk orang syakirin yang banyak bersyukur, sobirin yang banyak bersobar, taibin selalu bertobat, mustaghfirin sebagaimana istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilu alaikum midrah dan surat Nuh akan terus bertubi-tubi rezeki akan keluar dan selalu kita berdoa sesuai dengan janji Allah ud'uni astajib lakum subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.